Bismillahirrahmanirrahim. Jang reja palepi kaula nikahkeun anjeun ka anak teges kaula anu wastana Nelsa Permatasari kalayan mas kawin ku emas 8 gram sareng alat salat dibayar kontan. Nampi abdi nikah ka putra teges bapak Nelsa Permatasari binti Janjang Jaya Budi kalayan ngangge mas kawin ku emas 8 gram sareng alat salat dibayar kontan.